Ariqaidul iman 50 keyakinan kanyahokeun singnyaan mun aku jalma beriman nu 20 sifatna wajib aya di Allah na 20 numuhalna nu jadi lalawanana sifat nu jaizna hiji jumlah 41 hak Allah nu maha suci terasna ditambah deui opat nu wajib dirusul opat nu muhal dirusul nu jaizna hiji ungkul jumlah 8 nu nyusul jadi 41 tambah 8 berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman ayah belanggeng beda jeung kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hijina sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna nadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nuningali nudadau jadi sadayana wajibna 20 adam hudusana mumasalah lil hawadis itiaj ta'adud ajzu wa karoha jahal maut somam yumbuk mun kaunuhu ajizan kalihan jahilan maitan asom ama abkam eweh anya ruksa serupa rejeng nu anyar butuh kana tempat jeng butuh kanu ngayakeun bilangan zatna sifatna sarendah mena apes kapaksa bodoh maut torek lolonga pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maut torek lolong jeng pirena wenang di Allah na midamel barang nu mungkin taya anu wajib midamel barang nu mungkin sidik amanah tablik
فاطعنا كذب خيانات كتمام بلادا بنر كبر جايا نادوغي كن رجن بنتر bohong cidera jeung nyumput kentur bodohna wenang dirusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna.